Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Adeplog dimanapun berada, semoga sehat-sehat semuanya ya. Dan semoga pagi hari ini sahabat-sahabat semuanya diberikan kesehatan, umur panjang, rezeki yang berlimpah dan barokah. Tentunya semoga berbahagia ya semuanya ya. Tidak kekurangan suatu apapun ya sahabat. Nah, kali ini saya mau jalan-jalan ke perkampungan lagi sahabat ya. Ini ada akses jalan lebar ya sahabat, udah ada balesannya ya, udah dibales pakai batu. Ini menuju ke kampung pedalaman ya. Dan saya sekarang sedang berada di kampung Cinangka, Cinangka 1 ya. Desa Cikarangesan, Kecamatan Jampang Kulon, Kabupaten Sukabumi, Provinsi Jawa Barat. Nah sahabat, sekarang saya mau memasuki ke perkampungan ya sahabat. Tuh sebelah sana ada jalan ya ke atas ya. Oke sahabat, supaya tidak penasaran, simak terus videonya sampai selesai ya. Nah, ini ada jalan ke atas sahabat. Dan ini mungkin jalan ke rumah warga sahabat ya. Dan hari ini kebetulan saya mau jalan-jalannya di hari Jumat sahabat ya, kebetulan ini teh. Terdengar dari kejauhan ya ada suara di masjid atau di madrasah sahabat ya, lagi ada pengajian ya. Nah, seperti ini jalannya sahabat. Kalau hujan ini pasti licin ya, jalannya nanjak seperti ini. Nah, ini ada rumah sahabat ya. Tuh, pertama saya ketemu di sini ya, ada rumah sahabat. Nah, dan di sini juga seperti biasa kalau di kampung tuh, setiap di kampung pasti ada ternak domba atau kambing ya. Tuh suaranya. Nah, kalau hari Jumat pasti kalau pagi-pagi di rumah pasti sepi sahabat ya, karena pada berangkat ke pengajian ya. Tuh. Wah, nggak ada jalan sahabat ke sini mah ya, buntu. Ini ada motor sahabat ya. Ini mungkin motor buat pengangkut atau pergi ke sawah atau ke kebun ya. Tuh sahabat, saya mau coba masuk ke sini ya. Waduh, ini jalannya jalan kecil sahabat ya, tidak kelihatan ada jalan. Saya mau coba naik ke sini, sahabat. Mungkin ini sepertinya jalan. Gini, sahabat, ya, kalau di kampung mah keadaannya. Nah, dan ini ada kebun kapol, sahabat. Dan di sini banyak pohon cengkeh juga, sahabat, ya, tuh. Pohon cengkehnya sudah berbuah, sahabat. Tuh, sahabat, ya. Pohon cengkehnya banyak buahnya ya, sahabat, tuh. Wah, sebentar lagi mungkin akan dipanen ya pohon cengkehnya. Tuh, kelihatan ada rumah, sahabat, ya. Kita coba masuk, sahabat. Jalan-jalan lah di daerah Cinangka ya, ini teh Kampung Cinangka. Tuh, sahabat, ya, di sini mah rumahnya seperti ini, masih asri dan alami, sahabat, ya, tuh. Tapi di sini sangat sepi kalau jam segini, sahabat, ya. Tuh. Tuh, sepi, sahabat, nggak ada warganya. Ada si Ujang. Assalamualaikum. Kemana, Jang? Emang kemana? Mau ka dinya. Bumi paling mana, Jang? Bumi itu paling itu. Oh, kayak ieu mah serepi nya. Kamarana ya teh? Kamarana? Ke masjid panginten nya. Ibu-ibu nama. Tuh si Ujang, sahabat, ada mau main katanya. Kandang domba, sahabat, tuh. Kan domba ini mah, tapi kambing ya, tuh. Kambing sangat besar, sahabat. Be. Ngeliatin terus, sahabat, tuh. Dikirain mau ngasih makan. Nah, seperti ini, sahabat, ya, kalau di perkampungan, di pedalaman ya. Tuh, tuh pagi-pagi begini udaranya sangat sejuk ya. Tuh. Ini perkampungannya berada di atas ya. Jadi melihat ke bawah itu tuh kelihatannya atap rumah di bawah, sahabat, tuh. Begini, sahabat, ya. Di sini enakeun, tentram, ayem ya. Udaranya, hawanya sejuk kalau di perkampungan, sahabat. Tuh, kalau yang di Kubang itu, sahabat, itu tempat mandi ya, atau WC kalau di biasanya ya. Assalamualaikum. Aduh. Ini jarempling kieu. Aduh. Kan, A? Ya. Alhamdulillah. Oh, di dia bumi teh nya. Di dieu. Iya, ngiring ameng gitu, ameng biasa ngevlog. Oh, siap, siap. Naon ieu na ieu? Iya, channelna Ade Vlog. Ade Vlog. Mun biasa channel pedesaan. Oh, pedesaan. Mun. Nah, wae nu eta nu dibuatna di ceritana naon gitu? Oh, iya mah biasa vlog perkampungan abdi mah. Mun. Kayak hiji kampung. Muhun. Oh. Kampungna, desana gitu. Aya di dinya teh. Mun abdi teh naon teh? Maksudna cuman kurang penjelasan anak gitu, dina ngobrol gitu, cacan tiasa gitu diajar. Ah, bertahap. Mun aya biasa Pancing. Mun biasa Pancing misalkan orang nanya naon diri engke. Halus ya, kreatif buka, Muhun. Buka kegiatan lah. Mun ah tambah kaluman ieu sok ngiring sareng rerencangannya biasa. Tadi saha nih? Pak Wong tadi mah. Pak Wong. Muhun. Urut di dieu bumi teh. Mun dieu. Sareng saha teh? Hilap deui. Rian. Oh, Kang Rian ya. Kurupan sering ka ditu. Muhun. Di dieu linggih nya. Mun di dieu. Sabaraha bumi di dieu? Di dieu. Kan seueur meureun di ka dieu. Oh, ti Lebak mulanya. Ieu teh kampung naon sebenarnya? Lebetna Cinangka gitu. Oh, Cinangka, Cinangka hiji, Cinangka dua geuning nya sok kasebatna teh. Cinangka hiji ieu, Cinangka hiji. Oh, mun Cinangka paling lebak itu Cinangka dua bener. Tapi kamari tidinya di Cinangka dua abdi teh ngevlog teh mun ameng teh. Jadi itu aduh. Itu kan tuh nu apa sok pendidikan. Muhun. Masih keneh main bola? Nih, nah rada direhatkeun. Rehatnya. Bang abdi ge sok biasa gitu ngiring sareng budak karoda ayeuna mah sok paling ge ari sore tama kaluman sok voli gitu. Tama kaluman we biasa sonten. Mungkin itu larian channel. Muhun ada vlog da namina. YouTube apa naon? YouTube muhun. Ah, diajara. Sabaraha subscribe? Subscribe mah terus 12.000. 12.000. Muhun. Kan kawit nama ngonten teh ngonten janda desa, gadis desa. Mung anu mah di tireran heula biasa ya mah gitu. Kunaon? Kapilemburan anu kugulingan resep ieu. Janda desa nu ngagabung sareng urang ditu kan. Itu ya. Sareng Badru, Oh, Badru. Sareng Jampang Pelosok. Mohon tah eta di dieu mah Pak Wong. Tapi ya pas nu dan janda-janda desa mah urang sok rada kabuka. Mohon. Bisa maksudnya ngelarian eta na gitu. Mohon. Eta tadi iya tuh. Maksudnya si jalmi eta na Oh, di konsep ah. Konsep. Konsep mohon. Biasa nggak ada mah konten mah seperti ada mah video gitulah, setting film gitu di ieu heula di konsep. Urang maksudnya sorangan apa? Apa urang? Naon nah? Di Ade Vlog ieu nyalira. Nyalira abdi. Mohon. Lebet kena tuh kena TikTok. Aya TikTok ge. Henteu sanes TikTok abdi mah ieu nanti. Ini cai neng. Mohon biasa biasa. Sanes TikTok ieu snack, ka snack karena Facebook fanspage mung jarang diisinya tah. Sibuk ka. Catat ieu nya bumi teh. Eta bengkel tambal ban di Palih Lebak. Batok nya. Mohon di dinya. Kamari ira nya. Kamari hapul. Mohon. Langsung sampai. Mohon. Dari sareng bapak. Masih keneh belajar gitu. Duka belajar duka kumaha dari ngavlog teh abdi teh tos tahunan. Tos mun tos aya 2 tahunan. Mung ah panginten tos kieu meureun bawaanana itu tiasa teu tiasa we. Aduh. Ieu eta mah. Da kudu gaduh ieu meureun. Maksudna upami ti bumi ya. Rencanaan ke kampung anu. Mohon. Nanti mayoritasnya apa naon. Mohon gitu, tadi gitu. Mayoritasnya di kampung ieu teh naon lah di kampung mah seseurna lah petani nya panginten gitu, ngebon mohon gitu. Sebagian dia tuh anu ke kota panginten aya gitu. Anak muda nama gitu nya. Ya kan sebagian muka bopang gitu. Kan keresana mah rada di tunggu lemur gitu. Masuk di dieu ya lemburnya. Paling lah damel. Damel naon wae tuh. Abi sok kadang damel di bangunan. Oh, muhun. Maksudnya di lemur lah. Muhun. Kan abi terkait di lembaga apa gitu. Muhun, muhun. Di Karang Taruna. Muhun, muhun. Janten ieu nya teu tiasa ka mana-mana abang enten. Cara mengatok pami di lebak mah gitu lembur abdi. Ai atau kan di PP abi lebet di Karang Taruna mah di lembaga Karang Acong, abi ketua Acong. Muhun, muhun. Ya meureun fasilitas masyarakat gitu. Dari segi keamanan di desa. Muhun, muhun saya. Lembaga kan meureunan struktur fasilitas gitu. Muhun. Memantau kamari pengaspalan ningali we mantau program. Ai pengaspalan di mana? Ah, ayeuna. Abi kamari hampir opat titik meureun di Karangasem alhamdulillah. Muhun. Bodas, Pasir Salam, Cibayawa gitu sih. Muhun. Ngerasan we tadi dinya. Aduh, ka dieuna nya jalan teh masih keneh ieu aduh. Teh nuju diagendakeun tahap 2 itu. Muhun, muhun. Tadi teh, insya Allah. Mudah-mudahan we atuh. Insya Allah ieu deal gitu. Amang teh kapanginten kade Muhun. raoseun gitu. Benar, Terus murang kali sabaraha hiji ya? Abi Muhun. namanya hiji. Namanya hiji. Istri gitu. Muhun, muhun. Alhamdulillah. Duh, gitu ya. Duh, raoseun dah ieu duh di dieu meni. Kieu nu abdi ya bade eta mah tuh ka ditu mah boga. Ka mana? Ka Palitongo. Ya Allah, di daerah. Muhun, muhun. Suasana nama cocok kayak suasana perkampungan. Muhun raoseun aduh tiis. Nah, sahabat, saya di sini ketemu sama warga ya, Kang Rian di sini. Kebetulan Kang Rian ini anggota ya Karang Tarunanya ya. Muhun, muhun. Anggota Desa Cikarangesan. Desa Cikarangesan ya, Kecamatan Jambang Kulon. Dan saya sekalian saja izin sama saya di boleh ngevlog di dia gitu. Tenang naon ku abi di vlog ya. Ah. Sok. Tang-tang ieu lah nongkrongnya dina ieu. Mun kenang-kenangan lah kanggo jaga gitu. Gitu, di sana mah cerita di konten tenang abi. Di Setting heula abdi ngedit mau di edit. Paling pami ngevlog dinten ya abi paling 2 dinten ngeditnya. Mun. Tim edit asa kurang unggul. Ku nyalira, nyalira. Ngevlog langsung wengi kadang-kadang ngedit gitu tah. Sadinten gitu me gitu. Sok ningali teh pang ka gunung suka tingali nya dina hiji rombongan siga ade. Muhun. Asok ngiring serang Kang Yudin tah paling lebak off-road. Ngiring-ngiring gabung tadinya. Di mana mah pada? Paling lebak di warung di dinya simpan muhun. Muhun aduh sana sekarang sana nya ya. Muhun siap. Siap. Sok dilajeng sing sok. Bade ieu nya ngiring ku kurilingan lah Oh, dia. sok, sok. Rawaseun ya ninggal tempat ya aduh nih. Iya iya seger ari anjing keneh. Oke sahabat, saya lanjut ya keliling-keliling di kampung Cinangka sahabat ya. Nah seperti ini ya keadaan di perkampungannya. Nah ini kalau ini namanya WC ya atau kamar mandi sahabat ya. Tuh airnya sahabat ya, sangat bagus, jernih ya. Ini airnya langsung dari sumbernya sahabat ya, dari gunung ya. Jadi di selang ke sini ya, ke kampung-kampung ya. Tuh, sahabat, sangat enakeun ya. Ih, ya. Aduh. Nuju naon atuh? Ah, biasa ya kukurilingan ya ngiring amongan tadi. Leresan aya di bumi. Ah, ya, ya. Iya, abi teh ngiring ngevlog gitu kak. Oh. Namanya teh kata penasaran Aryan ya, Kang Rian ya eta teh. Iya, Kang Wayan. Mun Tuh, raoseun kieu ya. Pasti dedekna ganteng. Kamana mamahna? Aya nyapa. Oh, nyapanya. Kamana nyapana? Ka Jakarta. Oh, damel. Mun punten ya ngawagel abdi. Ngiring iya ya luha loho aduh. Ah, silaturahmi sakantenan gitu pami penak sareng ieu teh. Duh, niraoseun ayo. Tuh sahabat ya, kalau di pedesaan tuh subur ya, di pinggir-pinggir rumah banyak kebun sayur-sayuran ya tuh. Seperti cabe ya. Kalau mau nyambal itu tidak harus beli kalau di sini sahabat. Tinggal petik. Ah, mangga. Ya, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke sahabat, kita lanjut ya. Menyusuri jalan perkampungan pedalaman ya sahabat ya. Hawanya memang enakan sahabat. Tapi sayangnya kalau hari Jumat ya pada sepi ya di rumah.